Tukang bubur tadi lilatein di dinya. Tukang bubur. Ada tadi lusa. Mami. Tiga sebrijinya hiji opat pacok Depok ke Depok Depok ya di Depok nah. Ibu yang sah wae anu wae abi oh ijin abi kumaha teh terang nya sopo sagala anu Bacil 2. Oh. Si Bacil 2. Hmm? Si Bacil 2. Ya. Heeh. Inungna hiji. Si Goceng. Goceng hiji. Iya. Jadi seberapa itu nab oh, bala-balana 12. 12 iki. Hmm. 2000-nya. Hah? 2000-nya. Heeh. Jadi bubur seberapa? Jadi 5 bubur. Bubur teh. Iya, genep jadi 8. Selatan yang 2, 11 ribuan.